Nya di mana ieu kula? Poek taya nungoncoran hujan taya pipayungan leer taya piiteken panas taya pikipaseun. Nya di mana ieu kula? Poek taya nungoncoran hujan taya numayungan leer taya nungitekan keeng kaulah keeng. Aduh kaburut amat sana ini kadia. Nyaka mana atu anak, nyaka mana pemajikan, nyaka mana atu harta, nyaka mana atu banda geningan temelaan. Kaulah keeng nyunglit hirup sorangan. Persib menang anu aing, eleh oge anu aing, ta aing, maung Bandung anu aing, ai aing nu saha? Leuwih barat bapa ngadu domba, dek alus dek goreng, da bapa do, da domba bapa. Narek dipencit harita, goreng sia mah cekek kitu. Oh. Otak bere we kaos, bieu teh wayahna cenah pake engke dina laib cenah abah cenah rek tinggal. Yo, Pak Umuh diangge. Sini, aduh, hampurannya. Nuhun bu, nuhun ya bunya. Sekolah bukan atuh leuwih geuning. Agaya kreatif, subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya itu mah kecirikan lala jawa yang penting. Sampurasun. Innalhamdalillah usolli wa usallimu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah. Ashadu ala ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa ashadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh aladhi lanabiya ba'dah. Buar munggaran nuklar jadi cimata nyamangsa naratas cinta antara hamba manusia. Beber layar tarik jangkar mungkas alam lalagasan nepungkeun janji pasini nu dipatri ku jatuh krami antawis pamegat istri nular nyontol kangjeng Nabi. Cunuk waktu nyamut catur nyungsi pasini birahi subaya anu tiheula munggaran pakait ati seja silih pikaheman sangsang badan titik diri dan mugi kauntun tipung laksana peneja ati. Subaya anu tiheula geus moal galider deui siloka kang kalung kembang mangle tawis nanga hiji sagagang kembang kaheman sarang deui kembang kadedeuh. Ingkang rayi anu sejang ngambah sadara ngarumah tangga neuleuman leuwih ngalaki rabi. Diabrul-abrul ku dulur, diabring-abring ku kadang wargi tong jejerih lamun seug meunang kapeurih sing bisa nadah musibah ku kecap sadrah miwahamdalah. Dina nyatasna kertas bodas hidup duaan anaking sejamat reken keretening ati nu disaluyukeun jeung mangsa ayeuna. Mangsa nu pinuh ka cinta wanci nu pinuh ku birahi lamunan anu ngajentulir gunung-gunung belah kidul linduh ieu matak timpuh sakalebatna ingetan lalakon mangsa katukang. Anjeun duaan melesatkeun godewa kanyaah wirehing rumah tangga deuk diwuwuh ku sifat asah asih jeung asuh. Malah mandar rumah tangga hidup duaan sing repeh rapi ulah ripuh komodei lamun ropoh. Para asatid asatidah kori-kori ah mubalig-mubaligo hormatin simkuring buruanen pikan simkuring. Ais pangampi kukuhu lemur dikawih kades kadus RW RT BPD lebe tur LPMD. Ibu miwa bapak sadaya nurunggah linggih dina ieu patempatan kalayan hempak merbayaksa rekek dengdeng papak sarua. Moal deuk ngabeda-beda. Dina saat nu ayeuna dina wanci nu kiwari urang ngariung mumpurung di tempat boga maksud nu dituju boga maksad nu diseja nyata narek pangaosa.
Moga-moga pangaosan sing hade pangaosna, mugia pengajian sing alus pangajena. Ilmu panemuna jampe pamakena, aji pamatrina sing katungkap katengkep katangkep niwa katungkup kurang sadaya, amin ya robbal. Lamun tukang dagang neangan untung, lamun tukang tani neangan hasil, ari ibu pangaosan neangan naon. Bisi pincu. Lamun ibu datang ka dieu lantaran pincu, engkeun hajat bakal dihujat. Anas datang cenah dahareun eueuh. Ari kitu mah akur sararea deuk neangan ilmu heuh hayu bae. Ngan tanyakeun ka ustad nu deukeut, al ilmu nur, ari ilmu teh cahaya. Lamun ilmu cahaya berarti nalika jalma boga ilmu kudu bisa ngoncoran awakna. Tah geus jadi acan cahaya ilmu urang, jawabanana acan. Kabeh nu hadir di tempat arapal ilmu tahajud tapi naha unggal penting sare wae. Kabeh nu hadir di tempat arapal ilmu jeung dulur kudu akur jeung tatangga tong pasea tapi naha sakatunggal sok burger wae. Kabeh ge arapal ilmu kasalaki kudu hormat tapi naha duit leutik sok nyakar wae. Kabeh ge arapal ilmu sedekah jeung infak tapi naha pakin miskin diantep wae. Jadi ilmu urang teh boro-boro mah ngocoran batur, ngocoran awak sorangan ge cantang tuh bisa. Bener. Batak leus we aya nama urang niatan silih ta'awanu alal biri wa taqwa. Urang silih wasiatan we dina jalan katakwaan wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Jeung ulah pernah silih ajak dina jalan kagorengan. Di mana atuh eta ilmu? Allah bakal nyimpen ilmu hiji we syaratna mah. Gerapikeun sifat rasa. Lamun bisa gerapikeun rasa bisa, lamun pinter gerapikeun rasa pinter, lamun alus gerapikeun rasa alus, maka ilmu bakal nyampeurkeun sorangan sabab wadahna geus alus geus leungit dina rasana. Lamun jelema pinter boga rasa pang pinterna, jelema alus ngarasa pang alusna, jelema bisa ngarasa pang bisana, maka hampura ilmu moal nyampeurkeun sabab ilmu keung dipake alat kasombonganna. Mata ternyata jelema pinter teh ternyata lain sakolana luhur, teu saeutik jelema sakola luhur tapi beulekna dikukut. Mana bukti kolot baheula sakolana SD tapi akhlakna luar biasa, nepi ka mampu punten-punten oge. Punten ngiring ngalangkung kitu tabareto mah ayeuna sakola luhur ku teu becus punten-punten acan. Tah. Mata ulah dongeng urang sakola luhur akhlakna cantang teh. Naon hartina ilmu tanpa aya akhlakan, hakikatna nu ngaran akhlak ngancikna diri sumaramah nabayah cicingna na ati sanubari. Ibu hayang dunghar kaciri hayangna teh. Lamun ibu jeung bapa hayang dunghar geura siapkeun wadah anu bener. Naon eta wadah? Hate. Jelema sangsara tapi panasan ku batur tong ngarep-ngarep harta bakal nyampeurkeun ka nu sangsara. Naha keur sangsara wae kitu ka batur komo beunghar moal teu sombong ku hartana. Tah. Keur bodo wae saban geureuh ka batur, keur bodo saban geureuh. Atuh rek kumaha ilmu nyampeurkeun sabab bodo wae kalakuan saban geureuh ka batur komo pinter moal teu rujit ka batur seuteu. Mata kudu sadar hirup maju jeung mundurna manusa gumantung eusi hatena. Matak saprat ibu pangaosan saperti kieu wayahna nu kudu dialusan teh lain rarai-rarai teuing, lain awak-awak teuing, tah eusi hate. Ngalusan awak mah tinggal di skin care. 1,5 juta kabeuli aya deungeunah henteu akhirna beungeut bodas ngan awak begung. Matak mending we digah kolot baheula narimakeun kana kenyataan hirup. Nuhideung tara pernah di skin carean naha sadar diri rarai bodas panpuluk mah ngerenge matak narimakeun tapi teu burung da Allah teu nyiptakeun azwaja. Azwaja teh papasangan awewe teh jeung lalakina sahideung-hideungna urang geuning aya jodona glowing pantes kewas rada lambat jodona. Ternyata Pak si oreng si mana oreng teh nu ngaran geulis teh lain ditempokeun tina anggota awak, tapi gelis kudu kaluar tina diri na nyatana tina hate na. Sabab hayang gelis mah babari wadah lipstik blush on, he gelis gelis nganu hese mah amis budi
Dete saeutik bedakna kanel bibirna beureum tapi haseum beungeut geus eta mah jiga nu boga hutang ka Bang Emok. Mata hakekat jelema nu geulis marah mae someah dareh deh alus budi jeung hade basa. Ieu tanu bakal disampeurkeun ku elmu teh gumantung celik putih jeung celak herang wadahna anu jernih anu hade. Well. Sehingga lamun jelema bersih hate menang ilmu, ilmuna bakal dipake ngoncoran dirina jeung ngoncoran jelema bodona. Tapi lamun jelema kotor hate, ilmuna lain dipake ngoncoran batur, tapi dipake ngaledek batur. Padahal deuk ngahina mah teu kudu pinter jadi jelema belek ge bisa. Hirup sakadar disebut batur. Disebut pinter karena aya nu bodo, disebut beunghar lantaran aya si miskin, disebut pejabat lantaran ayana rakyat. Matak jelema pinter geura syukur ku pinterna oncoran jelema bodo lain kudu nyarekan jelema bodo. Jelema beunghar geura bersyukur ku beungharna geura tulung anu butuh geura talang anu susah. Tuh tempo kempleng beuteungna si miskin, tuh tempo imah bututna si miskin, tuh tempo budak sakola si miskin, pangnyakolakeun kunu baleunghar, tak ieu kalimat syukur ayana dinu beunghar. Well. Bari Bandungan ku bapa jelema miskin mah jasana gede, lamun aya nu maot panghelana nyokot pacul nyin kuburan. Lamun aya nu maot panghelana nyokot pasaran. Tahlil 100 poe si miskin tara eureun. Matak lamun di dieu di antara nu ngariung aya jelema beunghar sombong, teu wawuh jeung nu miskin, kali-kali nu miskin dendam saeutik. Maot si eta bikeun pacul jung nyin kuburan. Angger nu ngaran manusa mah butuh ku batu. Bener? Pejabat butuh ku rakyat, butuh dari rakyat, oleh rakyat, dan untuk rakyat. Manehna mah ukul wakil rakyat. Eta ge lamun ku rakyat dicoblos, teu dicoblos mah teu jadi naon-naon. Mata geus jara di pejabat teh tong songong tong bohong, turun atuh ka rakyat. Lain kampanye di alus-alus bapak-bapak, ibu-ibu coblos abdi, lamun abdi jadi insyaallah pret. Asa teu percaya karena insyaallah si eta. Kunaon sababna jawaban? Termasuk ustad tong legeg teuing jadi ustad, jadi kiai, jadi ajengan entong legeg. Sabab ustad boga dalil tabassumu kabil wajhi ka sodako, seuri anjeun ka dulur anjeun adalah sodako. Pantes meureun lamun ustad amis budi, someah daredeh, alus hade, alus basa genah carita. Bener? Lamun ngaliwat eta ustad punten ibu kalangkung ngiring ngalangkung sin kuring ngeunah meureun bapak damang ibu damang genah meureun nama geus genah tabassumu kabil wajhi ka sodako seuri anjeun ka dulur anjeun adalah sodako lain kudu haseum beungeut hirup teh daek ibu lalajeung ustad haseum beungeut sadaya atuh dah bener. Anapun kahirupan setiap manusia sarua. Kuring moal jadi diri kuring lamun eueuh dukungan ti jamaah maka hakikat jelema kuring teh kudu bersyukur hiji ka Allah kadua ka jamaah. Matak ibu nuhun nya parantos sumping rurumpaheun bari bejana ieu teh hajat geus saminggu tah ieu terakhir mimiti aya Ade Astrid tuluy peuting wayang nya. Paingan panon beleol. Kan ayeuna pangaosan. Sabara poe eta teh nu hajat loba duitna loba tapi nah haji kana kurang gairah apan loba duit ge geus loba bayareun. Coba ibu-ibu teu baroga duit tapi eta babarak katakan seserian kunaon bunga maka duit teu ngajadi jaminan datangna ka bunga. Well bener lur sadaya atuh da. Kunaon nana gerhana beda jeung batur ulah nempo bajuna ieu mah pamere umuh muhtar. Ambil kuring pengajian heula di Jatinunggal sasarengan sareng Pak Umuh dipenta doa supaya Persib juara cek kuring teh yakin Persib juara asal bisa ngalehkeun Madura kitu abdi mah ai teu bisa ngalehkeun mah keok meureun tapi mah teu ngomong kitu abdi ditu mah deseun teu dibayar tapi insyaallah Persib juara rek tempo bajuna aduh ngan keur Pak Ustaz di dieu entong nurutan. Nah daek ustad dianggap piki entong kerpa ustad di dia mah jadilah ustad seperti bapak deg di udeng, deg di gamis, deg di sorban tuluykeun entong nurutan kuring bisi teu karisikoan pandai ngaran di udeng, di jubah, di sorban mah kaciri ingking ustad nanya
narangtung geuning jamaah teh wilujeng sumping al-mukarram da ka urang mah masih kana aya jelema nu nanya tos ka dieu cenah ustadna teuing cing teu nyaho atuh make jeung nanyakeun ka urang nya cing teh di mana ustadna nana gerhana di mana ari cing teh ibu di Bandung oh can ka dieu weh moal teu ngulet bari ka urang teh la ilaha illallah. Mantap muang karasi koan. Si kalah kumage. Nah, udah teuing. Tapi itu pelajaran hirup. Ibu tong lalaju baju. Calana biasa, baju biasa, ngomong biasa. Pemuda di dia ge bisa make baju Persib. Biasa-biasa, ngomong-ngomong biasa, baju-baju biasa, calana-calana biasa. Naon kuring sadar yen kuring manusia biasa, lain manusia luar biasa. Lamun nu diudeng, nu digamis, nu disorban, tak anjeunna mah jalmi-jalmi luar biasa. Ari abdi mah da sadar keneh. Yen hirup abdi teh jelema biasa-biasa. Naha meunang RT make baju camat? Anggap we abdi teh RT make baju-baju camat. Kumaha ceuk batur? Camat kajajaden, Pak. Patak abdi mah da jalmi biasa, moal wakawani make baju jalma-jalma nu luar biasa. Matak deuk biasa-biasa. Padahal ibu ke kasim kuring, entong nyanyung-nyanyung, entong muja-muji, nana-nana. Kekuado, abdi manusia biasa, salah jeng bener osok, daik kedul osok, alus goreng ge osok, pemerut ibu ge osok. Kok berarti jelema biasa kene? Nah osok itu ustad bener osok, kur ngeroyo. Lalu nerangkan tahajud, di kepolotot ke batu, tahajud, tahajud. Yuh, toong kacimaung ngomong tahajud, hees. Lamun nerangkeun sedekah berarti era inama sedekah ta lil fuqara sadodako sadodako yen sedekah teh mah geus rezeki nu geus aya mulem rezeki lucan aya tongkoong sangsara lantaran sedekah demi Allah ibu omongan teh alus keur batur silain. Nah ngomong sedekah bari jeung gebrokna awak urang yeuh kuring ge ayeuna ngomongkeun sedekah bandungan ku ibu nah kuring sedekah lain naon atuh ngajamret ladang sedekah. Mana bukti sagedean dari ceramah enggesan? Ade Astrid menang, Dadan menang, maknya urang teu menang. Meureun eta ge sarua sedekah. Heeh, deuk ditampa ku ustad, ari butuh. Bener? Kamari Ade Astrid di dinya pan. Rp10 juta keluar. Dadan sunanar sunaria leungit diri nu sayakti ilang rupa nu sawarna jenglek jadi satria kanca 40 coba ka urang deuk sabaraha coba. Aduh ampun lur ah. Ya Ade Astrid mengembangkan ti Roma Irama mata. Raja dangdut adalah Roma Irama. Dakwah Roma Irama, dakwah. Kunaon? Kunyanyi. Loba ibu-ibu tara pangaosan tapi soleh. Ibu-ibu tara maca Quran tapi soleh. Cinta ibu kunaon bet soleh. Ah, cenak mah ka masjid jarang maca Quran hanteu. Catiri ibu mah soleh geuning ka salaki ngahormat. Waktu hayang dahar salaki geus nyampa. Waktu hayang kulum salaki terus ibu terus siap. Nya cenak mah cinta naha bet soleh kitu? Ngadengkeun lagu si Oma. Nyebut teh si dianggap RT urang. Cinta dari ibu belegug nyebut si, udah teu nyaho. Cinta lagu naon ibu? Eta cenah istri salihah. Joge setiap keindahan yang tampak oleh mata. Urang yakin Ade Astrid mah nu hajat juga disawer ta Ade Astrid. Nah, ika urang henteu. Itulah perhiasan. Perhiasan terindah. Teu eleh pamor dina nyanyi sarua. Tuh bapak-bapak nu diluhur keur ngomongkeun abdi terus angka cenah eta ustad keur kaset teh alus sorana. Nuhun, Pak. Nuhun. Bapak rehun mere henteu atuh muji-muji.
Omong ke lebah rek. Hanya istri yang beriman bisa dijadikan teman dalam setiap kesusahan, selalu jadi hiburan. Ya. Gua anu hajat sare. Dakwah, dakwah ngan versi Roma Irama. Teu kudu digenggereuhkeun da eta mah versina. Wayang dakwah, dakwah wayang. Meureun aya papatah Kang Dadan Sunanar Sunaryat. Bahkan dina bahasa leungit diri nu sayakti ilang rupa nu sawarna jangelek jadi satria kanca. Weh, eta sora kuat ngiri. Aya dakwah di jerona, aya leungit diri nu sayakti ilang rupa nu sawarna jangelek jadi satria. Lamun hirup hayang jadi satria kudu ngaleungitkeun diri datangkeun ka hayang Allah. Tah jalma nu alus teh leungit dirina datang Allahna. Mana dalilna? Innallaha ma'ana, saestuna Allah teh babarengan jeung urang. Buktikeun atuh lumun bener Allah babarengan jeung bapa, Allah babarengan jeung ibu, Allah babarengan jeung kuring. Tembongkeun sifat Allah kudu ngawujud, kudu geuleudeup dina dirina. Leungitkeun sifat sorangan, hadirkeun sifatna Allah. Allah teh Rahman jeung Rahim, nyaahan, asihan jeung deudeuhan. Bijilkeun tina awak. Lol budak tatangga dagang comro, nongkot leho, meuli moal. Tuh, da ongko hayang jeung Allah. Nah mah geujeung moal. Ari sifat geuleuhan, sifat Allah, sifat saha? Tuh, maknya aya Allah geuleuhan, Allah mah Rahman, Rahim, nyaahan, asihan jeung deudeuhan. Bener? Sabejat-bejatna ibu, seteu balik-balikna bapa, keukeuh Allah mah tubu ilallah taubatan nasuha, gera balik ka kami cek Allah teh tobat nu bener, yen kami nyitakeun surga teh keur anjeun keur jelema nu tarobat, artina Allah teh nyaahan sanajan jelema keur salah. Nah ari urang budak tatangga dagang comro nontot leho meuli moal. Heuna mah geujeung moal. Berarti ibu mah lalajo leho lain lalajo comro. Padahal eueuh ti dituna comro digalo jeung polo. Kunaon make jeung geuleuh lantaran ibu lalajo leho lain lalajo comro. Keur jelema nu Rahman jeung Rahim boga sifatnya ah asih jeung deudeuh lain kitu geroan budak ka dieu jang emak boga duit 5.000 ngan teu hayang comro mama kabita ku polo. Dibeli ta polo Ujang lumayan keur naon para belau. Wayana singsiringkeun ku Ujang da geuleuh dicempal ku urang mah. Sebreng sebreng dicocrok geuning ku lauk beri hejo pangset ongkoh. Ngahaja ngareueun barang dahar. Geuleuh atuh da soalna urang acan. Cocrok geuning ku lauk pa beri barabai barabai. Jugjang ayeuna mah wayahna dagang deui ka tonggoh, dagang comro jadi payu lantaran leungit lehona. Kunaon eta? Welas asih jeung deudeuhna. Berarti lamun ibu katapelan ku sifat Allah, Rahman jeung Rahim bakal katempo nyaahan, asihan, deudeuhan. Maka nu kadua, jalma nu katapelan ku sifat Allah, ku sifat Rahman jeung Rahim, maka bakal bersih hatena. Dihina, dicaci, dimaki, tong ngalawan, keun we antep da ka hayangna. Ibu dilihat batur, dicaci batur, dipitnah batur, mangsa bodo, hayangna. Anggur lalajoan buah buruk, nu buruk teu kudu dipetik, nu buruk teu kudu diala, nu buruk teu kudu ditaekan, kacape-cape awak, kalieur-lieur sirah, nu buruk mah tempo we buah buruk, maragrag sorangan. Ibu dihina, diledek, dicaci, dimaki, tong dilawan, engke ge balem sorangan. Bener. Daripada dilawan sarua gelokna. Lamun ieu bapa hajat tuluy isuk aya nu ngomongkeun bab hajat, tong dilawan pa hajat saha eta nu hayang hajat. Lamun ibu nyieun gedong isuk aya nu ngomongkeun gedong, tong dilawan saha eta nu hayang gedong. Mun ieu barudak hadroh aya nu ngagogoreng poe isukan bab hadroh, tong dilawan saha eta nu jarang nabeuh. Teu kudu riweuh hirup mah. Bener teu, Pak? Entong dilawan, antep eta teh sik-sik melik sulit ati, goreng pucus, hareupeun jelema nu ngewaeun mah moal aya nilai alusna sanajan urang alus. Tepakna hade, salawatna bener, keur nu ngewe neh. Bener. Geus tong dilawan nu gelo kitu mah. Naha? Aya panyakit hate, sik-sik melik sulit ati, panas ku batur.
matak akhirna geus panas hate bakal ngagogoreng batur, bakal ngaragragen darajat batur. Ngan siakin diledek, dihina jeung dicaci moal matak ragrag darajat. Nu bakal murag darajat justru si eta atuh, Pak. Well. Demi Allah, tah. Kita percaya. Jogel geuning aya tepak hade. Naon bete maksud eta naon bete? Wangki hili wangil kakara ngadenge. Alus cing teh. Borona kareng kemek abdi teh. Pamacan jeung Cimame. Aya teh entong cenah solawatan eta. Hade eta tepak hade, hade. Solawatna alus, alus. Hampura hareupeun nu ngewa mah anger goreng. Matak lamun aya jelema nu ngewa, kunaon hate, kunaon. Wilujeng modar jelema kitu mah. Aral tuh dah. Hajat iya keren, ratusan juta beak anger pak kernu panas mah. Nanyi kikituan. Orang ini mau itu menang eclok, aku masih yawe. Tong dilawan. Bener. Ibu datang ke dia dek pangausan. Pangausan ten yang ngan ilmu. Ilmu alus ti Gusti Allah, nu goreng ti awak kuring. Ilmu nu alus, eta ti Gusti Allah, mun nu goreng ti awak kuring. Jadi lemun bubar ti dia juga ngomongkan kuring, kernawan diukta tadi dek neangan ka gorengan mah. Daun anu murag moal bisa munian dunya, tapi daun napal kana panon dunya moal katempo. Lamun jelema bersih hatena bakal bisa nempo ka alusan batur, ngan lamun jelema kotor hatena moal bisa lalajo ka alusan batur sabab diri geus ngarasa pang alusna. Nu kitu sombong ngaranna icih ah. Kerenggat atuh da. Bener mah. Lamun hate katepelan ku panas, ku siri, ku dengki, ku geuleuh, ku jail, hampura saalus-alusna batur tetep diijipi ka ijin ku dirina. Matak tinggal balikeun aya nu ngewa ka ibu, nu geuleuh ka ibu, tinggal tanya kunaon eta hate. Komo ibu ngewa ka urang mah, panggih acan karek ayeuna. Jugeuleuh we, naon ustad kitu juga bagong. Doh. Si ibu kunaon eta hate, pedah anakna teh jadi dikawin gitu. Matak jalma nu hade, jalma nu bisa meresan eusina hate. Lamun bersih na hate, batur salah tara hayang ngomongkeun, batur wirang tara hayang ngabibirang, batur ragrag ekonomina bekalah ka dirina teh milu karunya, tah berarti eta hate bersih. Tinggal nanya kana awak masing-masing. Mun batur nyen gedong nyeri hulu, mun batur wah hajat sarupa kieu jugratug angen, datang embung heuyang. Kunaon? Mun batur meuli mobil ngadak-adak panas tiris, mun batur meuli motor leos ka rumah sakit, atuh batur nyen pila si eta modar di ditu. Tinggal tanya nu nyiksa diri sorangan lain batur, nu nyiksa diri sorangan tah hate sorangan. Well, matak hirup Islam datang teh kudu ngamerdekakeun hate. Daun ragrag teu bisa munian dunya, tapi lamun daun napal kana panon dunya teu katempo. Lamun jelema bersih hate bakal bisa lalajo ka alusan batur, ngan lamun jelema goreng hate moal bisa lalajo ka alusan batur. Batur leuwih maju, batur leuwih atoh, si ieu bakal leuwih geuleuh ka jelemana. Well, tah. Koprok buah manehna ge kararitu teh. Mata toong tah ilmu dalang. Leungit diri nu sayakti, ilang rupa nu sawarna. Jagalek jadi satria. Hirup hayang jadi satria. Leungitkeun dirina, datangkeun Gusti Allahna. Salamet hirupa. Wayang, dakwah, dakwah. Aya panjudul wayang Rahwana Pejah. Rahwana teh dasamuka, presiden lamun diurang, raja. Ngan ngaheureuyan pamajikan batur. Saha? Dewi Sinta, sanggeus aya nu boga Sri Rama, matak lamun aya lalaki nu sok heureuy jeung pamajikan batur, si eta tah rahwana teh. Masa dibangunankeun. Heupan raja beunghar, tapi maling, maling Dewi Sinta, sanggeus aya nu boga saha Sri Rama. Sri Rama amekeun nyokot panah, dipanah ti kajauhan. Sem geblus kana aja jantungna, ini ka Gunung Sonara jeung Sonari, didengkek ku Gunung Sonara jeung Sonari. Rahwana teh beunghar, raja teh sanggupeun nyingareupan malaikat pencabut nyawa.
Bener? Bari nu ngaran maot teh capek. Dicabut ti handap nepi kana pingping, tina pingping kana tarang baga kana patuangan, tina patuangan kana dada, tina dada kana tikoro. Set dicabut nyeri, na luar biasa, matak burileng geuning nu maot mah. Tungkuk ke geuning ku lebe. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Tah nu saleh mah kieu, ngan lamun saenggeus boga pamajikan tapi tumpat tempo wae ka batur, kieu atuh paehna teh tah. Kemarin kade lah dipercaya ada wadul. Ibu loba kieu we kasalah kita. Dibere 2 juta nehi kenenen. Dibere 1 juta deng. Dibere 100 dibalangkeun maotna hese milok ta ba. Ditilepkeun ge terus dibogot kieu deui we sok ngejepret haben. Untung DKM cerdas nyokot 5.000 disimpen di jug nilep sorangan. Teta pun ten dongeng wadul lah dipercaya. Hurapat begitu patut. Rahwana maut digencet ku gunung sonara ejong senari. Datang ke alam akhirat berat benghar tapi keungna bebeakan matak cek Bapak Asep Sunanar Sunarya dina ngadalang disebut cerik rahwana. Pak kamari mah di Banten Pak meragakeun cerik rahwana nu hajat gope merena teh. Oh, mere kaluhur, kaluhur panggung. Nu hajat adina 400. Pamajikan anak 400, panganten 1.2 juta, ngomongkan Banten, lain ngomongkan Cililin, Banten. Ayo di Cililin mah teuing, bua eudeuk, bua moal. Palebah ngomongkan cerik rahwana. Nya di mana ieu kula? Poek taya nungon coran hujan taya pi payungan leer taya pi iteken panas taya pi kipasen nyadi mana ieu kula poek taya nungon coran hujan taya numayungan leer taya nungitekan keeng kaula keeng aduh kaburut amat sana nu ka dieu nya ka mana atuh anak nya ka mana pamajikan nya ka mana atuh harta nya ka mana atuh banda geningan teu melaan kaula keeng nyunglit hirup sorangan. Tanda-tanda Gusti balikeun deui abdi ka alam dunya. Abdi rek tobat, abdi rek insaf, abdi keung hirup nyungkulit sorangan, abdi rek tobat di alam dunya. Geuning kieu balukarna jadi jelema anu sangsara ku amalna. Eleh teu karunya kitu. Duh Gusti balikkan dari abdi kadunya, abdi rek insaf, abdi rek tobat, geuning kieu balukarna hirup nyungkelit sorangan, hirup taya pangawasa harta belana pangkat datang-datang anak ge henteu maturan pamajikan kalah ingkah tanah lega henteu sawah. Nuhun sepuh sing parek milik didoakeun mun sing parek milik deket rezeki anggang balai jauh cocombi nya tapi eta teh doa teh khusus keur nu mere aya nu can mere mah engke deui ah nya kaula aya di mana poe taya oncorna aduh di amplopan teh bingung nempo hujan taya payungna panas taya iuhna keung hirup nyungkelit sorangan eueuh batur jeung baraya geuning kieu balukarna mun teu boga amalna. Tadi mah lanjut abdi
Cilancet sehat. Bener burukeun kabeh. Aduh, akan untung atuh izin abdi ti Ustad deui mah. Geuning kieu karasana hirup nyungkelit sorangan taya sanak jeung baraya. Gusti set balikeun deui abdi ka dunya. Abdi rek tobat, abdi rek insaf, abdi rek cicing dina jalan Gusti. Atos. Dah nanaon ge kudu jiga Cina. Cina mah kan modal leutik untung gede. Lamun urang Sunda geuning yeuy kuat bararadag nyen bolo ge payuh henteu. Pake maledog anjing teu kuat ngaguik. Nuhun. Ieu teh pabeli teh terang, ieu nu hajat teh Mang Abdi. Mang. Jadi nu hajat bibi, jadi abdi ka panganten teh alo. Naha cep Ustad kitu, apan abdi mah nu mere duit langsung diaku dulur. Iya, iya bapak-bapak nu ditu ngaku dulur. Ah, ngaku dulur ti mana? Sok pikir maruk lain dakwah wayang, dakwah, Pak. Bener? Iya teh ngaranna budaya, matak hirup entong anti budaya. Kahartos. Untung cenah akang mah anti budaya. Waduh, ah, budaya teh tradisi, teh kebiasaan. Kebiasaan teh adalah alam hukum. Ari alam hukum teh bisa disebut tradisi teh adalah kebiasaan, budaya, nada, seni tuh. Matak di Indonesia moal bisa leungit wayang, moal bisa leungit salung angklung dog-dog reog, moal bisa leungit budaya. Naon sababna? Sabab Indonesia bakal beda jeung Arab ku budayana. Kahartosna nya. Naonna tuh ari budaya? Heuh nada. Da adan ge ngeunasa teh make nada. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nada. Cobaan adan tuh make nada. Allahu Akbar. Hayalah sholat, hayalah sholat. Ayo sih ngajak sholat, ngajak gapleh. Ayo gitu mah make nada pan jadi raosnya. Hayalah sholat. Raosin. Bere ada nu raosin. Timpah dina subuh, lain raosin deh. Hees jelema diurang. Kata keadaan subuh mah tong alus-alus teuing. Mun bisa mah jeger make tato ongkoh awak badang. Adanna teh kitu we hohoak ngaraharudang. Luar bar hudang kabeh jelema Pak. Moal teh rabeng ka masjid, lain deuk salat teu ngagebugan nu adan. Aye degenah-genah mah dangadon sarare atuh. Heu meunang pek bae, nu teu meunang mah pahili. Lamun Rama Irama Raja Dangdut dina nyanyi-nyanyi dangdut, wayahna nadana silahkan dangdut, entong nada adan jiga dangdut. Kebayang nada adan jiga dangdut. Hayalah sholat. Hayalah tanu gelo eta mah. Yakin urang masjid bakal digemok isukna geus. Pahil. Pun lanceuk tadi nu ngaos Quran disebut pun lanceuk teh lain umurna, elmuna. Pun lanceuk tadi nongos Quran, eta teh lanceuk abdi ditempot tina elmuna. Sanajan sahana pun, tapi lanceuk abdi. Naha elmuna saluhureun abdi, tah berarti abdi abdina. Sae ngaosna, sae. Raoseun, raoseun. Kunaon? Make nada. Bener. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Teu make nada. Urang Sunda osok sawer panganten. Bismillah damel wiwitan nyebat asmaning pangeran. Genah we Pak. Ngantong pahili jeung maca Fatihah. Bapak ngimaman, makmum 60, aya nu dibaca Fatihah, aya nada-nada sawer, tapi cacapekeun. Makmum ditukang, aduh imam pede. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Deuk kumaha aminah nya. Isuk di imaman deui ku si eta digemok masjid. Nah, teu sudi di imaman kunu gelo kitu. Jadi sok pasea teh lantaran teu cicing dina porsina masih. Lamun cicing dina porsi moal pasea.
Cing, cing, cing. Kamari aya nu nelepon alo. Bener, Pak. Ya Allah, iraha Idul Fitri, Jumaah. Ibu mah lain muridna, ibu mah teh cicing di ditu, tong sok di komentar, da eta mah bagian manehna lain bagian urang. Ari urang mah si eta nu ngomongna urang anu lieurna, panggih henteu wabuh henteu tatangga lain. Nyape-nyape maneh hirup. Kahartos. Lol deui. Anies Baswedan teh Imam Mahdi numutkeun pangersa Abah Aos. Tong milu gujrun bapa mah nu ngomongna ka Abah Aos, nu ngartina ge muridna Abah Aos. Ibu jeung kuring lain muridna, tong hayang ngangartianan. Antep pada muridna nu nyahuleun kuring mah teu apal, matak tong sok di komentar antep poe. Kaharti. Tah, kitu atuh diajar hirup teh. Lol deui geuni. Nu teu milih Anies Baswedan murtad. Keun da eta mah omongan dirina, keur muridna, lain keur urang. Na urang milu gujrun. Cing atuh umat Islam teh tong kapancing wae kana papaseaan. Kahartos ye. Nu teu dikopeahna kuring, nu make baju Persib kuring, nu ceramah kuring, naha ibu nu ngomongkeun kuring? Kunaon? Bener, Pak? Rasiko setiap jelema tangtu baski pasti bakal berbeda. Asli ieu teh. Matak geus ayeuna mah urang cicing dina porsina masih. Masih. Jadi meunang nada teh pek bae lah. Malahan nada dipake ajang budaya, budaya dipake ajang pikeun mapatahan panganten. Naon ngaranana? Sawer panganten. Disawer teu ibu ieu panganten? Mayarnya. Mai abdi ge apa juru kawih dibayarna 1 juta teh teh Pak. Ai urang mah mangga we saridona. Aya di tukang sawer. Ah ieu panganten mana panganten teh? Oh di ditu heukeun bae antep lah. Anggape di panganten. Pan nyawer mah dimimitian ku bismillah. Bismillah damel wiwitan nyebat asmaning pangeran. Kurang kumaha soranana jeung Yayan akur. Bismillah damel wiwitan nyebat asma ning pangeran. Hideup tina kanan bagja ayeuna ngarumah tangga. Jati diri anu pasti bagja, bagja. Tak kamari mah, mun nyawer gitu teh, suka bumi panu antusias nare doi teh. Wur-awur kembang malati, wur-awur kembang kasturi. Wur diawur-awur ka heman, diawur-awur ka nyaah, diawur-awur ka asih. Bro kabur amin. Wur awur. Asep mimiti diburuk dangukeun ku dua cepil. Simpen di mana nu jembar. Aduh, ayeuh wartosan nu sijin beda deui jaman hideup lalah gasan. Teu aya anu meureudi. Sepoda mang nya saur Rasulullah estu agama mah tetep puhit nyubadanan kawajiban tapi na kudu sabanding ti lahir nepi ka batin ti dunya parat a era
lambung dan amin. Amin ya Robbal Allah. Tayu terus ditutup. Min mugi gusti. Kewenya yang ambil lagu dari Nangka Yungan. Ayah pelajaran anak, wah kalau bahas nyanyi mah. Ngan namun guys ngawurkan beas, jadi ayah pelajaran. Wur awur. Beas nadi awur-awur, awur-awur. Beas nadi awur-awur. Hiji beas, dua es bonbon. Naon makna beas, naon makna es bonbon. Es bonbon itu cek ibu, cek abdi mah permen. Da ibu mah kekeh, nyebut Pepsodent ge odol apa. Nyebut minuman ge pan limun ibu. Kakota ge nyebut nanti kadayuh. Iji makna ngaburkeun beas ta eta tugas salaki. Tugas salaki teh naon atuh mere napakoh lahir ku dunya batin ku agama simbolna beas diawurkeun. Wur awur lalaki nu alus nu bisa ngabur ka pamajikan lain ukur bisa netah tapi kudu pinter mere. Mah gera masak ta pasakeunana, mah gera nyangu ta beasna, mah dangdan ye alatna, mah diparfum ta parfumna, mah mani ye sabuna, mah gera shopping tah duitna, mah ka imah ye imahna. Deuk protes moal ibu lamun salaki nyadiakeun. Kadenge, kadenge. Bapak-bapak. Anjir cenah aing mah teu ngeunah euy asa meunang batur. Heuh cicing heula Pak engke urang kitukeun. Ibu moal protes lamun salaki sargala disadiakeun, bener? Ulah ai sare hayang jeung nu seungit ai di mandian ku sabun ganu. Paingan dikegepan asa HS jeung rumah Garut adueun atuh. Lain salah ibu, tapi tah salah salaki, sabab tugas salaki numutkeun agama jeung hukum budaya nganapakohan lahir ku dunya, batin ku agama. Ya. Lahir ku dunya imah pageuh baju teu dahar seubeuh. Ngan agama ge kudu diperhatikeun ari jalu kawamuna ala nisa salaki adalah pamimpin ngaran-ngaran pamimpin ngarti kana perkara nu dipimpin bener ibu apan urang teu keur ngarep-ngarep pamimpin nu ngarti ka awak urang heeh lain mentingkeun dirina sorangan lur bener teu bu aral pak kalah kajiga nu harareuh wae atuh rakyat teh diolo wae teuing ku beas 2 liter duit 150 jeroan nanti gening ayam minyak seperapat ngan untung nanti rakyat babari poho naon sababna 5 kertas bingung kabeh nu aya iwar si komeng nyoblos si eta ngan ibu tengah dorakakin batur teteh ngawurkan beas teh ngawur lahir ku dunya ngawur batin ku agama jadi agama ge awurkan ka pamajikan. Kunaon lalaki kudu mere sifat contoh, contoh nu bener sabab pamajikan bakal nyaksian. Mun salatna pabagahan ku salaki, tiungna pabagahan ku salaki, cara tuangna pabagahan ku salaki, wuduna pabagahan ku salaki, adan komatna ge papatahan ku salaki. Matak bapak wayahna yeuh keur panganten mah engke subuh, keun bae teu ka masjid oge. Saminggu mah ngadidik pamajikan, adan gigireun ka subuh Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cep pamajikan aa adan nya urang netepan muhun, kieu yeuh mah wudu nu bener, kieu yeuh mah salat nu bener, kieu yeuh mah ngadoa nu bener. Sakinah terjadi. Keur panganten lain keur bapa. Da bapa mah tos kago. Bisi bapak teu percaya engke subuh bapak adan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kumaha cek pamajikan? So ustaz. Maka ngadon pi omongan. Ieu mah keur panganten. Gugah kulem ada kulem. Sambut ku ibu, bapak na bilih bade kulem ayeuna sing sopan. Gugah kulem hargaan sun kening salaki ku pamajikan. Keur panganten. Engke subuh lakonan salakina tepan aya naon bebeb gerah gugah atos waktuna tepan subuh uluh nya keur panganten ari keur ibu-ibu geus kolot kieu mah da kagok atuh cobaan engke subuh nyium tarang salaki kumaha cek salaki lior ah bener ada bongan cek ibu atuh adan salaki disebut so ustad. Ari ibu nyium tarang salaki cek.
Keur aya pangabutuhnya, duitnya. Ieu mah keur panganten. Mabak hakekat ngaburkeun beas teh mere napako lahir, mere napako batin. Jadi imah pageuh baju teu dahar sebeus. Sabab rumah tangga lain bebogohan, bebogohan mah hampura, bebe-bebeban. Geus rumah tangga mah teu butuh bebe, nu penting rasiko. Yeuh kokon 1 juta nya, yeuh nya kokon tapi 1 juta leuwih ngeunah kana hate katimbang beb teu dibere rasiko, pamajikan mah oseng kangkung. Balik digawe, beb, kumaha pamajikan pret nu gelo loba gaya teuing. Jadi nu berlaku lain ucapan, tapi na rumah tangga nu berlaku adalah perbuatan. Setuju Ibu? Ya. Nah, tenang patong waka nyeri hate, tenang we, engke sakudeung leuwih urang kitu pun. Hiji tah tugas lalaki, mere napako lahir kudunya, mere napako batin ku agama. Matak lalaki bener ceuk urang dieu. Ngarana padungdung, pamajikan golempang, tadinya bakal terjadi rumah tangga sakinah mawadah. Padungdung igel penca anu rusuh, golempang igel penca anu kalem. Padungdung palak dung ung pak dung pak dung ting dung kung pang dung dung pak dung kung pang dung dung pak dung kung dung kung dung kung pak dung kung dung kung apal urang ge urang disok ngaradu doma mata kuawuh jeung tenang eta. Juk langsung we bapak nu dihandap aduh reng-reng cina reng-reng ai golempang golempang mah igal penca anu kalem cirina tarompet tet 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 tah ieu mah bisa make eta geus sok kitu percaya sugane ku ditabuh eta bebeunangan deui tet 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 pernah teu latihan hidup jeung abdi teu nya tempo paku talir mah ngawin mata sanu apal abdi datang ka dia aya jodoh abdi urang dieu kan kupikiran mah biheung na eta di hareup kolot kabeh teu urang mah bentang urang dieu tagogeun di dinya tah geus kolot. Aya makna aya padungdung igel penca rusuh, golempang igel penca kalem, sanu kudu rusuh salaki, sanu kudu kalem pamajikan. Tuh geuning urang Sunda mah ngandung pelajaran cenah kikituan ge. Padungdung igel rusuh, golempang kalem, lalaki rusuh usaha, pamajikan kalem balanya, kibeung hareun. Bener lah. Lalaki rusuh usaha, pamajikan kalem balanya, bisa neuneun bisa nuna, 5 tahun gedong sigrong. 5 tahun sawah lega, naha pamajikan bisa neundeun ladang usaha salaki. Nu paling paur mah salaki rusuh usaha, pamajikan rusuh balanya. Akhirna kana Bang Ebo kedua nana. Well. Padahal bapak lamun pamajikan hayang balanya, anteur ku bapak tong kaluar timah tanpa bareng jeung mahramna, ceklan di mall teh paleungeuna. Cecekelan, tangke balik terangkun, cek ibu teh bapak tadi kuat romantis di sesepengan panangan, taku bapak hoax seutik mah, lain romantis, aing mah, lamun mana dikencarkan, sagala dikokon.
inilah rumah tangga numutkeun ilmu budaya Pak Padungdung golempang. Heeh ya. Ngawurkeun beas artina merena pako lahir jeung batin. Tah tugas ibu oge atuh ngarasakeun kacape, karipuh, kalungse salaki. Tah ayeuna ieueun kok geubrag teh. Ayeuna perlu bapa surat suwit ge pek bae. Ibu ulah akur hayang ngeunahna, ibu oge kudu bisa ngarasakeun kacape, kalungse, karipuh, salaki. Tu tempo salaki ti hotat usaha nu ka pabrik, nu jadi guru, nu kuli, nu nanggung, nu tani, tempo palu atlet geus ngobrol, rasakeun imeh atuh. Balik salaki samut nalawang panto lain ngablu eting salaki balik teh samut nalawang panto geus dangdos ibu teh rengku ieu teh lain kieu wae atuh tenang Pak ieu nu bakal kitu bapana geuning sumping rengku rengku bapana geuning sumping ceuk bapa teh nya mah cokot rancatanana ku ibu teh teuneun dina tempatna tempo sampeana teneun dina pingping ibu laan sapatuna buka kaos kakina kalah seuri ulah coba-coba ibu nyebutkeun dia ka bau-bau tarasi naik kana duitna beuki geus kitu suntangan ibu teh bapana hapunten abdi emah punten bapana emak bade ka dapur leos ka dapur nyokot cai anu tiiskeun bae tong make gula bikeun ka salaki pupuntenan punten bapana cai teh teu ngange gula, suruput suruput jiga nu amis, ternyata nu amis lain gula napa? Nu amis budi pamajikan ngahormat ka salakina, leres. Kadenge, kadenge. Tempo bapak-bapak lebok anjir, cenah lebok. Geus kitu. Ibu teh jing ngareup deui ka salaki, bapa beli teu acan ibak, cekelan leungeuna anterkeun ka jamana raja, raja salaki teh raja, ibu ratu. Dasahan urek ngahargaan salaki lamun lain pamajikan, sanur ngahargaan pamajikan lamun lain salaki. Leos ka jaman, ibu leos ka dapur nyeun dahareun, kurumuy bapa ti jaman. Kalan deui leungeuna bapa ieu andukna, ieu bajuna, ieu kopeahna kebutkeun ku ibu sajadah. Mangga bapa geura netepan, dekul salaki salat, nguliwet ibu ka hareup geus salat. Nyuuh nalehunan salaki nyuuh. Cicing heula ieu. Nyuuh bapana hapunten jisim abdi capelung seripuh tunuh geuning bapa temelaan abdi punten punten bilih abdi teu acan nyugemakeun jeung ngabagiakeun kana jadi salaki hapunten emak nu lepat mamah nu lasalah tah ieu pan di arep-arep ku bapa teh bener Pak kadenge tapi ieu ceramah teh sepuh hampura jero teuing ditempo direretan ku abdi raraina da eueuh nu kitu di dieu teh eueuh. Aya oge salaki datang teh menang duit teu talem eta heuh aya. Cek salaki teh boro-boro aduh mani mah teu mikir Senin Bang Emok Salasa MBK Rebo PNPM kacau. Geus ibu minta hampura bapak da abdi teh masak ngan teu sareng rencangna hayu urang ka dapur urang neda sasarengan da mah geus acan neda. Ngan saukur aya bala-bala dua siki, cengek jalujuran dua siki, kurupuk dua siki, tempo ku ibu huap salaki sagede peureup, lop lop sapiring nepi ka nambah keneh jadi dua piring, wowog daharna, sehat awakna, ternyata nu matak jagjag lain deungeun sangu, nu matak jagjag adalah budi ibu ngageunahkeun ka salaki mah. Pak rada enakeun enggak? Ngan ieu hayang balik. Balen geuning rumah tangga sakina mawaddah warahmah teh artinya ada keseimbangan antara salaki pamajikan, pamajikan ka salaki. Leres. Da sakinah mah lain karena geulis, geulis mah relatif 30 ka handap geulis, 30 ka luhur mah geus eueun ngaran geulis. Boga budak hiji gumelis, dua cementil, tilu pakusut, opat awut-awutan, lima geus eupi ka bitaeun, pudegdeg awak ngabeukahan. Da ibu mah lain lalajut ceramah nepi bibir urang nyaho urang oge. Eta cenah ku bawelna. Jadi lain ngadengeun kieu, eta bibir mah eta bibir. Jadi lamun pamajikan urang palebah dicarekan ku abdi moal teh nya gandeng. Bibir ipis kieu mah tuh Pak, geulis mah relatif, boga budak hiji gumelis, dua cementil, tilu pakusut, opat abut-abutan, lima geus eueuh pika ditaeun, pudegdeg awak ngabeukahan, kasur nomor hiji bae ku sorangan, salaki mah nalakop teh kana tabeng dah kaserebkeun. Disigeung ku salaki meni gede-gede teuing awak teh. Awewe gampang ka sigeung, init ka kantor desa deuk senam, 2 tahun senam teu langsing-langsing, bandungan nusuk senam goyobot, comro, misro, liliwetan ongko. Nah, da senam 2 tahun kalau kebeki meber awakna teh.
Mata tugas lalaki dirinya bijilkeun. Akad nikah, ijab kobul, tarima abdi nikah, kaputri tegas bapak, nuwastana neng titik-titik. Artinya dek narimakeun, gelisna, gorengna, alusna, teucregna. Tarimakeun ku salaki, tong hayang di beja-beja kata tangga kabaraya. Aib rumah tangga urang, ulah aya batur anu apal. Rumah tangga menang urang, kahayang urang, teu dipaksa, teu kapaksa. Bener. Matak aya aib, tong nepi ka batur, sabab rumah tangga kahayang duaan. Well. Lain yang mau diomong-omong, kamu mah dede. Mama dan AA curhat dong. Iya dong. Ma, kalau ge abdi mah nya burutnya teu usaha. Deuk naon ngomong ka mamah dede. Mau apal burutna ge ibu sintre ku atuh. Nu apal tapak budugna ibu salaki ibu. Nu apal tapak borokna ibu salaki ibu. Lamun aya tetangga apalen ibu aya tapak borok, tah cucunging salaki nu ngomongna tah. Matak dina rumah tangga ulah pernah jadi heuleut beuteuy. Heuleut beuteuy. Ari asup di jero geus teh ngarusak di jero. Ai rumah tangga ejeung urang, dahar jeung urang, mani jeung urang, sagala rupa jeung urang, ai ka gorengan nepi ka batur. Heuleut beuteuy nu kitu batur teh. Wah. Bener Pak. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Allah deuk mere ka alusanna rumah tangga yufaqihu fiddin. Lamun duanana pahamna agama, tandu boga agama mah kitu rumah tanggana. Tilu. Lamun bener-bener rumah tangga boga agama, lain sakadar henteu nembongkeun aib salaki pamajikan-pamajikan ka salaki, kudu silibunian karena aibna masih. Lain sakadar mere rasiko lahir jeung batin. Tapi tempo dina rumah tangga bakal terjadi es bonbon, ai es bonbon permen, ai permen manis asam asin rame rasanya, nano-nano. Artinya rumah tangga teu pait salilana, teu amis salilana, pait peuheur lada haseum rumah tangga karampak ku sararea, bener? Matak ibu ngadoakeun panganten sing sakinah, sing mawaddah, sing warohmah, manehna ge kamari pasea. Kira kukur dibongkar kabeh atuh. Heeh nya. Oy ka pengantin mah kitu Pak, sing sakinah. Warohmah, cintana emas sorangan ka dieu, geuleuh atuh da kasih Abah teh. Pasea kamari ulu ai ka batur pita sakinah ari emak goreng kitu. Ternyata rumah tangga teh pait peuheur lada haseum bakal karampak ku sararea. Sing tahan banting dina mental, bener. Di mana amis rumah tangga? Mimiti. Mimiti mamitoha ge kajeun minantu teu usaha. Aduh, aa bilih bade tuan. Ai karek 2 minggu teu usaha mah angerep atuh teu bilih bade tuan. 7 tahun teu usaha minantu di siniran tak kahayam. Hayam datang minantu keur udud gigireunana kur titit-titit kur titit-titit bener hayam barang lebok beuki usaha tara bari gigireun minantu matak isukna teh hayam teh leungit dicekek ku minantuna. Aduh tah meneh hayam seuri. Lamun nampo kai biasa diburuan ku sabab minantu hees wae bawa ka pipir naha ngan haganeungeun di kamarna kadang-kadang teu hudang wae gebot kana kai habeknya kena tabung ngarah hudang nya. Lamun tani suuk nu dibikin pucusna ngarah naon ngarah mucus didinya bakal terjadi mental singkua pahit peher lada hasem rumah tangga bakal karampak ku sararea. Bener ini bisi pangantin terpercaya. Iya tah itu korban korban anu awal dari kemanisan ternyata kadie papayitan. Bahwa makan aku cinta kepadamu, bahwa di jalan kau ada lampu merah, aku pengen lampu hijau. Kenapa gitu? Karena aku tidak mau berhenti mencintai kamu. Mama ada teh manis, enggak ada. Ada juga teh aja, biarlah teh aja. Kenapa gitu? Kan manisnya ada di kamu. Waduh! Waduh, bungkul. Tuh, tilu, dah. Obat, obat, obat. Birul walidain. Sing hade ka indung, sing hade ka nu jadi. Background di kieu-kieu, ieu lamun di Cimaung 10 juta nu kieu wungku. Leuwih cetang jeung itu mah. 20 juta background wungku. Asli, Bu. Tuh tanyakeun panggung keur wayang sabaraha, cek urang mah dariukan lebar duit itu dikitu-kitu. Lamun teu dipake atuh rugrugeun sakalian. Sound system beurang jeung beuting. Nya, tukang sound beurang beuting. Kamari wayang ieu sana. Oh, sanes. Anu itu nu mahal. Tuh,
2 set son sabara puluh jutaan, 5 juta mau kudu keluar keur son wungkul. Tuangan ratusan juta, background ratusan juta. Bener ibu. Wayang 60 juta mah kudu, Ade Astrid 10 juta mah kudu. Naon? Naon? Ustad, teuing urang mah teu nyaho da can nempo atuh. Da tarawani hurga harga ah, saridona we ngan piraku ari Ade Astrid gede. Ridho kolotna gigian, ridho. Nama genjing ridho demi anak ratusan juta kaluar melaan anak maka wayahna hei barudakna nu jadi panganten gerak tebus ka inung bapa moal bisa mulangkeun harta bana tapi tebus kuruntut raut sauyunan kacai jadi salewi kadarat jadi salogak bener wayang 60 juta ditabeuh Ade Astrid teuing sabaraha lah aya meureun 14 juta mah meureun da teu nyaho atuh ah ditabeuh sok itung ta 60 jeung 14 74 background nukararia 20 juta sok hitung 74 jeng 20 hah? Salapan opat geus deket kana 100 uleman 2000 koncan harga 50 pek ngitung sorangan sok ay hayang nyaho makadinya hari atas cena nana gerhana teuing sekurang kita nyaho teu apal. Mata kelamun ayah jeleman nu ngarang nana gerhana kudu sakit 7 juta wadul gede cekek ku aing nu kitu patut bergerak sok ngarang boro-boro batur orang kitu apal pak jeleman bapak ibu rek ngulem kuring tong hayang apal harga kuring kuring masa diberena da lain cita-cita neangan dunya kuring medek neangan akhirat lamun jelema neangan akhirat duit datang lamun jelema neangan duit akhirat coplok mata mending neangan akhirat bener tuh pak atuh kumaha cek nu hajat lamun diulem deui teu dibayar datang moal. Ibu ceramah ti awal nepi ka ayeuna keur ngomongkeun alus hate na suudon wae. Aing eueuh guna ceramah teh tadi teh. Teu dianggap. Lamun kuring teu dibayar datang moal. La ilaha illallah. Kotor ih hate teh ih. Cekit ieu lain kotor, tebang mah ustad, mamangan teu poe beungeut maneh beungeut duit. Kalau butuh bugi parah. Jasa inung bapak ka anak luar biasa bener ratusan juta beak demi anak pang nebuskeun ku anak runtut raut sauyunan kacai jadi salewi kadarat jadi saloga didinya kolot bunga ngang bunga na luar biasa bunga amar bata suta bunga na kagiri-giri bunga bingah amar lega suta laut salega-lega na lautan bunga keneh inung bapak nalika nyingareupan anak na rumah tangga ararawet bener. Tapi sakeclak cai mata inung murag kana pipi lantaran anakna teu balik rumah tanggana maka ratusan juta teh asa mubah pah. Mata koyahna jang pangnebuskeun kolot kikieun teh ieu teh harta bana anu loba moal hayang dipulangkeun tapi tebus ku hadena rumah tangga anak-anakna amin. Amin. Ya bener ta. Moal matak ditagih jang koyahna ka dieu. CF 250 juta gantian. Oh. Kolot mah nya ahwe nya matak abdi mah demi Allah ibu minta doa taraka batur ka kolot abdi tadi geus angkat mah pa jam 2 abdi teh jam 2 jam da 7 beleunyeung heula ka Majalengka jeung Kang Umuh matak boga kaos tuh lain pamer baca dah Umuh da bieu ge ngawangkong cenah tad daek cenah jadi penyerang ah cing teh sieun dihujat ejekil wae kaluar geuning oh tu balik cenah eta najong penalti ku teu asup kumane cobaan lain ukur bisa ngageunggeureuhkeun palebah kumane mah potong teh cokor lalajo mah lalajo we atuh Persib meunang anu aing eleh oge anu aing ta aing Maung Bandung anu aing ai aing nu saha leur ibarat bapa ngadu domba dek alus dek goreng da bapa da domba bapa narek dipencit harita goreng sia mah cekek gitu. Oh. Otak bere we kaos bieu teh wayahna cenah pake engke dina laib cenah abah cenah rek ninggal. Yo Pak Umuh diangge. Tah ti Majalengka mah abdi teh kenging acuk persi. Pangiti cirilin kira-kira abdi kenging naon nya? Hah? Lamun Garut abdi sok kenging dodol, lamun Tasik abdi sok ranginang, lamun Majalaya abdi sok boronong, lamun Majalengka abdi sok kadu, lamun Subang abdi sok ganas, lamun Sumedang abdi sok tahu, tah ari cililin.
Hah? Wajib. Cikon karek ditempo dina dus. Lamun aya bener cirina cililin teh wajib ngan lamun eueuh ngawaradul hirup teuing. Bener wajib. Oh, hanya wajib cililinnya. Anu dibungkus ku daun jagongnya. Anu jerona teh ngepros geuning. Ah pokona apal anu sok meuli Ibu mahal. Di ditu 50.000 sagede kitu teh matak abdi ngarapkeun dibere sih daripada meuli. Mahal. Nuhun atuh satu acana ge nuhunnya ibunya. Sabab apaleun pun biang gere ka mana cenah maneh ayeuna ka Majalengka tuluy ka mana ka Cililin. Alah cenah mobil teh moal teu heurin. Lacing teh heurin ku naon ari mah da barudak mah ukur opatan. Ho cenah pan maneh mah mun dua panggung, dua dus, mun tilu, tilu dus, meureun heurin acing teh keun bae we mah heurin oge da ato. Abdi. Ho cenah komo didoakeun sing hasil. Tadi teh kitu ngadoana teh. Mata kalau dema tara minta doa kanu lain, sieun kudu ngamplop. Minta doa teh ka inung bapa wae, da inung bapa aya keneh, matak nu wajib dipenta doa mah inung bapa kuring. Mata kuring mah ka inung bapa wae, mah cing teh doakeun abdi nya cenah kumaha didoakeun sing hasil. Panungan bisa percaya tah ladang doa inung tah. Nyanyi saeutik eta tadi eta coba barudak marawis tadi nyanyi ku teu meunang-meunang. Da tara minta heula doa ka inung atuh. Tuh tukang son ngejentul tadi di kamar itu menang-menang cek kurang gerek gawe teh minta heula doa ka inung lur tempo ieu nu minta doa ka inung tuh bener ya kontan sing hasil ayeuna teh dus-dus wae mah meunang nah lamun bapa hajat henteu mere lain doa inung urang nu teu mati nu hajat teh urang teu persiapan eta Ibu panosok seserahan barang dahar di restoran geuning tara tuang ibu mah. Mun meuli sate 20 siki, 10 dibawa keur sahari ibu, keur anak, bener? Oh, berarti lapar ibu mikiran lek keneh lapar anak. Tak abdi ge hampura bapa hajat moal tuang di dieu deuk di imah. Naha sieun abdi bentet di dieu ai kolot teu barang dahar, hoream urang kudu dicarekan geus dahar jang parantos di mana dinu hajat jeung naon jeung daging nepi ka tega mah beujeung hulu peda, matak deuk mawa, urang mah aya keur kolot. Tuh, cinta mah arek cau komo we cenah. Moal teu galede picililin mah cau na ge, tapunten nu leutik mah tong diasupkeun. Kucing dari Cililin mah terkenal teh cau raja. Alah karesep mah. Mun mah mun bisa mah cenah mawa we tilu sikat mah. Kitu tadi. Cinta arek cau nu lain ah moal loba di urang ge cau nu lain mah. Hayang cau raja. Cinta mah udah wajib komo Cililin mah tempatna isuk di dahar lagi jam salapan berang jam cai ente matak lemun eueuh Pak Ridho abdi dicarekan ku kolot nya ieu mah tulungan we lanu hajat lah cinta arek mah sate hayang cinta rek sakumaha 20 we rek jeung samuna entong cenah samuna mah loba di urang oge pabalatak entong heurin teuing mending ge gentian sangu ku barang nu lain. Oh cing teh kunaon bolu. Cing periksa tengah deuk hiji, deuk sapasi. Na ari maneh cenah mere ka kolot menya sapasi eueuh kasopanan. Jadi hiji. Cing perek nu masagi rek nu buleud, dua nana. Wah, ieu mah diberes setengah jam deui nyarita beak nu di dapur. Saking kunya ah ka inung ibu ge kudunya ah naha mumpang-mumpang inung aya keneh da geus eueuh mah ukur nyungkelit hirup sorangan keung eueuh inung eueuh bapa ibu boga masalah ngomong ka inung beres bapa boga hutang ngomong ka inung beres coba inung bapa urang geus eueuh ngomong ka inung eueuh nu ngadenge bener pak matak hargaan inung mumpang geur aya keneh ulah ukur tanggal 22 diperingati hari ibu jepret dipoto sayang mamah aing mah wadah cadu bari diusap budakna tah dengekeun kuat kaciri pisan atau eta budak didegungkeun ana dengekeun ngan untung budakna geus mamah ge bare tok kitu leuwih atuh budak saha atuh sing hade ka indung sing hade kanu jadi bapa naon sababna al jannatu tahta alal aqdam surga di bawah telapak kaki
Surga akhirat bakal benang, surga dunia bakal benang. Lamun dunia di dunia, mun surga di dunia ku harta, harta na bakal menang. Tani na moal jadi daki, dagang na moal jadi hutang. Aya doa ti irung bapak. Surga akhirat ge bakal benang. Sabab ridho Allahu fi ridho walidain, wasutullahi fi sutil walidain. Ridho Allah gumantung ridho indung bapak, murka Allah gumantung murkana indung bapak. Ngesan, ulah kebalik cing ayah budak yatim tadi dia. Hadir entong di tiang halaka imah dah atau liur maknya. Sini dek. Sini. Saya mah ke budak marawi sawarehnya ya. Ya. Udah ayo dibawa ku urang era. Cing iyo mah kejeng di amplopan jadi di kaciri pangmuka ku. Sok dek ka dia dek. Entong cup. Hiji, dua, tilu, opat, ala euy gede euy, 5. 6, 7, 8, 9, 10, loh pas 1 juta. Cing, ada atas berapa? 1, 2, 3, 4. Nggak seorang, bu. Sama si ayat, dek, sini dek. Murang kali yatim atau yatim piatu, sok. Udah, dibawa ku abdi. Ah, ream. Oh iya, kamu sekolah di mana? Oh, SMP negeri, 3 Cililin, kelas, pas 7, anu terus ngantun kan saha? Lo iloho iloho mama bapak, jadi ayana di, dede ayana sarang saha? Nini, oh sarang gua, mana ibu uana? Ibu, sing ridonya. Moal aya rumah anu paling baik di jerona aya yatim piatu demi Allah bu. Tilo ya teh, ya, sini teh. Oh iya, opat sok, bae dek 10 ge sok, paling nomokan sok. Dede aya Pak Kades pak, teu datang bu. Tadina lamun abdi nomokan dek minta ka Pak Kades. Satu sok sini. Jadi nutus aya teh Ibu Rama, nutus aya teh sakola ayeuna biaya pisah. Ti uwa, oh, alhamdulillah. Tapi tong leutik hatenya. Dan Nabi Muhammad ge yatim piatu tapi sukses. Jadi hidup oge tong leutik hate pokona sing sukses. Oke. Okay. Kamu kelas berapa? Satu SMK. Oh, nutus daya saha? Mama, bapak mah aya. Da can nikah deui si bapak. Lamun si bapak hoyong nikah diijinan. Moal. Nu mana si bapakna? Aya teh. Itu tong ngelakeun sanes. Itu mah benar doma itu mah Osanes kan Osanes itu teka dia Wios jadi ya mah ibu nuta ayah kamu mama si bapak ayah kene usia berapa tahun si bapak 52 jadi lo si bapak nikah deh rida tuh nah hanya rata-rata gitunya sian ku inung terenya sian ku lobnya dah eta atuh deka hipnotisna gara laku ayah tuh inung terenya. Tapi lamun andai kata aku jadi bapak kamu gimana? Oh no. Cicing sok ngagosip teuing ah. Kamu ieu dua. Dede, kamu ya ke sini. Ya ke sami gitu. Sini. Tadi ye kelas sabaraha? Oh, nya acan apa urang apa? Iye mah nanya wanter. Kelas sabaraha, Dede? Nya. Kumaha? Nya. Ya. Sakieu ge wanter ibu sok ditanya ku abdi mah cicing di dieu. Apa nacan dibere artosna ge jeung. Ieu kamu sama 1 2 3 4 5. Aya sabaraha de? 800. Berarti 1.800.000 dibagi 1 2 3 4 5. Bu hitung, Bu. 1.800.000 dibagi 5 sabaraha? Hah? Loh iloh, udah bleg HP, heng. Tapi iya mah kudu misahnya. Sini deh, kamu misah. Iya, nutus ta ayana. Oh gitu, ya berarti 1, 2, 3, 4 sama, iya misah. Sebenarnya bang? 1.800.000 bagi 5. 1.360.000. Berarti kalahnya. Ay, pang panas ya, mau makan.
Iya 800. Tapi eta sabar bi. Sabar eta. Nya bisa kurang. 300. 300. Iya 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kuruna 400 ngerama puluh ewang. Ampura tukang son, moa. Lain murah lang teh hanap atuh. Dua, tilu, opat, lima, genep, tujuh, delapan, salapan, sepuluh, sebelas, dualas, tilu las, empat las, lima las, genep belas, tujuh belas. Nah, ini 1.700.000, bu. Satu, dua, tiga, empat, aduh, lima. Cimun tilu ratusan hulanya, hiji. Liur, aing mah. Dua. Tilu tetep limaan nya oh, kira-kira mun tilu ratusan heula tah bener tah ieu sesana hiji dua tilu opat karek opat euy hiji dua tilu tah geus bener tilu ratusan tah ieu sesana mah keur si Eneng ieu wungkul tah berarti tilu ratus ribuan hiji dua tilu opat lima hiji dua tilu opat lima hayang jadi yatimnya lieur ah. Ampun ya Allah. Oh, nya sesana nya. Tah, nu sesana keur si Neng ieu tah. Ibu dibentangkeun nya. Dede, kamu sakola nya. Rek dituluykeun sakola. Naha? Hayo ngomong, naha moal sakola? Ayeuna teh kelas berapa? 7 teh kelas 1 nya. Genep 7 heuh kelas 1 SMP. Berarti 2 tahun deui. Mending tuluykeun. Arek tuh cucu si mama tuh ditulis tuh kamu tapi hayang sekolah hayang tuh ente maksudnya tuh kieu lamun hayang sekolah tinggal penta nomor HP ieu penta nomor rekening dede bikin ka dieu tadi transfer ka dinya kitu bira oge hah naon ibu gaduh nomor rekening tuh tegaduh tatangga lelan usaha weh tah nomor HP iya taruskan ke kanu hajatnya badai nyungkan nomor HP yang nana gerhana gitu tangke mun hayang sekolah iya ngan kudu lebar letik kene cicing di imah bingung mending sekolah pilih sekolah na nu aya di dia entong hayang ke Jakarta deuk naon di dia weh sekolah tamu jadi kieu ngeta mun sekolah dibiayaan gitu siap. Wah, tong leutik hate umat Islam teh pabalatak naker loba tenang welahna teh. Siap nya? Deal. Deal. Karebunya yo. Kalau mun ieu hoyongeun sakola, wayah nomor HP abdi kudu aya tah. Rekeningna gindurkeun teu mungkin pan abdi ka dieu. Jalan lagi kuat kieu. Tapi aya Pak orang ditu nu sok ngadu domba di dieu. Abdi ge pecinta domba. Nya ngusapan wungkul saya ngarit meda ruksak. Nohonnya, tapi emang dede memisah. Cing punten dede ayah Pak RW tuh Pak, pangmasihkeun. Pak RW, Pak RW, Pak DKM, gitu tah. Sok Pak RW, Pak DKM, Bapak Hajat, tiluan. Sok adil, iya cece orang pasihkeun. Bisi majarkeun di sakuan ku urang. Ayo tuh Pak RW, mun tuh Pak RW, tokoh pemuda Karang Taruna, ayo tuh. Sok, bade ku ibu. Oh, ibu RW. Oh, sanes. Yo, bener bu lurah yo. Ngeprank gitu, ngeprank gitu. Ibu lurah mana? Pedagang kaki lima. Boro penyetinyaan ibu lurah kagak luhur sebelah. Ayo Pak, sok Pak Bapak Hajat, tokoh agama, Bapak sok saha? Ieu nu geus limaan. Satu, dua, tiga, empat. Tuh. Lima. Alhamdulillah aya rezeki barudaknya. Ieu mah nu 300-an nya, satu. Dua. Tilu. Oh, saya, Bapak,
cepengan ku bapak heula. Ya, iya ku bapak cepengan. Mana sabareh deui atuh? Da urang hayang dibantuan. Iya. Ah, aya. Cing hiji deui ibu. Aya tokoh pemuda teh. Hiji deui. Sok. Nah, Akang sok Akang gede. Engke wedus mah engke. Pamé mobil abi di mana tadinya? Duka di Lebak, duka di Tongo mobil sok we atuh lebetkeun sok. Eh Kang, tayo toko pemuda berpindahnya. Sok. Tayo mah ku abdi nya. Mangga sok satu opatan. Ibu tepuk tangan Ibu. Alhamdulillah dina pangajian ieu murang kali yatim kenging milik kenging rezeki. Mudah-mudahan aranjeunanana sing manfaatnya walaupun sakedi mangga eta mah tersah bari ditabungkeun bade ayeuna kan Juni nya ngadepan Juni nya buku kantong moal cukup ku sakieu. Moal mudah-mudahan urang kabeh sing bisa ngabantuna. Iya nuhun. Salam ulah Dede. Alhamdulillahirabbil alamin. Nah, ieu mah 500 buat kamu. Hamburannya. Sini. Aduh, hamburannya. Nuhun, Bu. Nuhun, Ibunya. Sakola bukan atuh geuning. Ibu, tisim kuring sakitu. Amit mundur, amit mungkur, amit kajal minur ya. Mudah-mudahan sing manfaat dunya miwah akhirat. Sakitun wapi hatur, bobo sepanon, sarang sapakan, mugi agung cukup lumur, jemar siampurana, paralun, anu kasuhun, meninggalin di pamrih, hampura anu katedak, luhur sahur teka ukur, sabda anu teka ungang-ungang, bilahi pisabidil haq, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.